Halo pemirsa, selamat malam. Kembali lagi di dunia kembali. Pada sekitar rumah ini ada mitos yang mengakar dan menyebar. Mitos itu bernama Curig Entat, sejenis hantu yang diyakini bisa membuat orang linglung. Karena ulah hantu ini tersebut banyak orang yang dilinglungkan. Kami akan melanjutkan mediumisasi. Ya pemirsa, kembali lagi. Saya ditemani dengan rekan saya, Akang siapa? Akang Barna. Akang Barna ini akan menemani saya untuk memecahkan masalah ini. Betul. Yang ada di lingkungan ini, Curig Entat. Ya. Tak naon siah ngageng aing di dieu, aing keur istirahat. Tak naon siah ngageng aing. Assalamualaikum Abah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Laras teh Abah anu sok ngalingkeun jami-jami nu sok aya di lingkungan ieu. Lain aing tapi si hidung. Si hidung mungkel hidung. Saha si hidungnya teh Bah? Si hidung musuh aing, musuh Abah. Tiba heula Abah nyicingan ieu 2.400-365 hari Abah itu. Biasa ngawujud naon wae eta si hidungnya teh Abah. Biasa ngawujud dari bancet. Bancet ngoet, bancet kagencet. Terus geus sia tong lobang baik. Aing mari ini jeung sia tong nyalakeun wae bangsa aing. Jalan aing Bah teu nyalakeun mah. Sia bieu warga orang nyalakeun ka aing bangsa aing. Aing mah nanyakeun Bah. Naon aing nantang ka dieu? Sok sia macam-macam ka aing. Hah? Samaruk aing sieun, hah? Naon Aing geus agung gedang atap sa. Hah? Hok sia. Samaruk aing sieun. naon anjeun nantang ka dieu? Aing teh sieun. Si hidung teh saha Abah? Si siluman hidung. Ayeuna anjeunna di mana tiasa dipanggil teh Bah? Teu bisa ada aing sieun, aing teh geus kolot sia teh di dieu. Sia teh sok panitut hareupeun. Samanya teh kuat.